warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra putrina sing janten putra putri anu soleh solehat. Ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu. Loba jelema nikah puluhan tahun teu boga anak teu bangga. Bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau belum pernah mempunyai anak. Pasna awewe ngarasa jadi awewena lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewena teh. Bapak-bapak asa pas mun boga anak lamun lila kawin teu boga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak. Makana ceurik sinada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra. Untung salakina bager si nadina. Jangan bersedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Coba tolong istri cadel awewe kita boga anak mah. Karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak. Maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu sok cacak-cacak anakna salah ge ku kolot nama sok dibela keneh di pataruman aya nu mabok ditewak ku lurah pan ngamuk teh kolotna teh sia lurah jeung ngenewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duitna ge duit ti aing jeung kebake deung ngamed ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah komo lamun anakna jadi anak anu soleh. Budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolotna boro-boro di akhirat dunya ge geus karasa. Buktina lamun boga anak soleh pikar sepeun batur maka nyeri inung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh. Ibu ripuh waktu ngandung ripuh teu Bu? Waktu ngandung ibu ripuh? Nah abet ngandung deui atuh. Apal ti mana Pak Jujun ngandung jeung ngalahirkeun ripuh, ngalahirkeun mah komo. Boro-boro ngahejeunkeun si eta ngahejeunkeun anak ngahejeunkeun si eta ge teu asma pan ripuh bener. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Jaba kudu ngandung jaba ngalahirkeun jaba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak. Aya sahabat naros ka Rasul, ya Rasul kada ka abdi hormat teh ummuka ka inung maneh. Teras ka Rasul ummuka ka inung maneh. Teras ka Rasul ummuka ka inung maneh. Teras ka Rasul summa abuka terus ka bapa maneh. 3 kali ngaran inung disebut, sakali ngaran bapa disebut. Lain ngalecehkeun bapa teh justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti anakna. Tuhnya ada dihitung marah laweng atau ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti 4. Sabab nu hiji kemar.
bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh matak doakeun putra putrina ieu pasaring sing saroleh ngan anak soleh mah teu ujug-ujug tidak simsalabim abrakadabra da Islam lain agama ujug-ujug Islam agama proses matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan ngundi nasib tapi da mah judi tos teu aya di banyarnya teu aya banyar di banyar judi teu aya pokoknya tinggali mun aya keneh jelema tukang judi tempoe tarangna lamun tarangna dekok tukang judi kalau tukang judi mah sok nanyakeun sabelah can nomor nu kaluar 23 gelo aing 22 isukna nanya deui sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 cenah matak digebugan we tarangna beukit dekok we ka jero gitu ibu bapak kaum muslimin wal muslimat Allah tersepen ka zaman nu tukang ngimpi sebab Islam agama proses Islam agama gawe matak Allah nyiptakeun baham hiji nyiptakeun ramo mah 10 hartina rancage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna sabab lamun urang Pataruma di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabeh ciloko mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh kagabah miceun leos ngomong we wungkul datang nu kada wah nah jelema teh pipikiran pisan lain aya tong sampah ayo miceun sampah samarangan leos datang nu katrumani bau kieu sampah cing jelema teh gara pipikirannya leos 80 jelema ngaliwat nempos sapangan ukur bibir wungkul anggeus sampah nama aya percuma datang we nu kaopat ngaliwat duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe lain jelema tukang ngomong wungkul tampolong kaleng belut di talian tong ngomong ganeng belut di talian teu wani ngajak gelut mah anak soleh teu bisa ngalukur ku ngomong tapi make proses iraha prosesnya anak soleh prosesnya anak soleh dimimitian timimiti neangan jodohna timimiti neangan piinungan budak timimiti neangan pibapeun budak sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh neangan piinungan budak aya paribasa uyah mah tara TS kaluhur sifat goreng mal turun ti saha teng manuk teng anak beraku kuncungan sifat hadege mal turun ti saha pasti ti inung bapana mata ku Rasulullah dibere petunjuk lamun rek neangan ti salakieun atau pi pamajikaneun tempo sagala rupana termasuk keturunanana genetikna sabab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang engkena gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan tapi teu saeutik teu mustahil anak bangsat jadi ajengan teu mustahil anak ajengan jadi bangsat eta mah kumaha engke pendidikanana tapi teu kudu aya bapak nanya ka Jujun ari Jujun turunan kiai ti inung kiai wungkul kabeh aki incu aki uyut bawa jangan wareng udah kakek siwur katuncar mabur barapak galang perangkulalang lepleunang hare-hare tapi ka hare-hare aki hare-hare mah ika kulon ika wetan hare-hare we taturunan kuring ti inung mah eta mah kiai kabeh kaluhurna ari ti bapa mah jeger jawara ti bapa mah aki jawara uyut jawara di Garut teh matak lamun Jujun ayeuna aya 2 turunan ti 2 nana gorowok jawara ngaji kiai eta teh aya 2 turunan gitu tapi lamun gak boleh ngaji na untongna kiai na eta ti inung eta teh teureuh matak aya paribasa teureuh turunan matak lamun neangan pisalakieun pi pamajikaneun mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin apa sengseong dongdot atuh pisoleheun bet inungna geus ceprut kumaha anakna hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapa budak boro-boro ngurus anak mere turunan alus ke anak bet nginum wae nginum haram bungkul ulah gagabah ya teangan fazfar bizatiddin taribat tiada teangan utamakeun nu beragama sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh terutama jadi pangaruhan kana turunan ya mun neangan pamajikan meureun anu solihah mah dar dikeureuh geus dikeureuh teh bareuh meureun bakal loba ibadah keur hamil teh teu kudu dititah meureun salat getos sabab inget yen di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot baheula mun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit jabang bayi tong saturut-turutna bener teh no sabab nabut ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo nu kadenge nu karasa ku inung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganana tak tong gagabah ieu mah keur nongker hamil hayo nonton si Inul ku tah mau cintaku dikocok-kocok untung budak di jero beuteung teu ngocok oge keur hamil lain pek maca Quran
buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim shad sadaqallahul azim tutup bada asar bismillahirrahmanirrahim nun sadaqallahul azim tutup ieu mah lain kada nenyok perkara-perkara nu garoreng we geuning sabasaning cek and recheck kabar-kabari gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor pajujun meni apal kabeh pan uing masuk ngareret 2 jam setengah mangaruhan tate ka anak bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kena matak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontohan sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan 7 bulanan osok kitu di pataruman osok nu bener nu mana pajujun 4 bulan 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah unggal poe alusna mah nah tapi kitu pajujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tapi kana beuteungna boro-boro anu ngariung di dinya kadenge kana ceulikna nelpon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baam inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur ngandung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah prenatal education pendidikan sebelum lahir oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Quran perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur boga anak hayang anak anu soleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Quran lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin ieu mah dahar teu baleg keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peutuy tu borosot teh budak teh bau awak ditanya budak kunaon ane beut bau awak because I meet in a zengkol kadaharana ge kudu nu hade geus hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun sok aya geuning bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeuketan kaden kabur sok aya nu kitu osok aya bu cing enak jujur nanya ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya tadengekeun bapak teu carakeun nyieuna meuni ti rapet-rapet lamun keur nyieuna rapet ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun bere bantuan motivasi pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot salakina borosot gancang ka cai balik ti cai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh inungna bari ngaharewas mana 40 peuting deui bet nu kitu patut we nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana kitu maksudna ulah ieu mah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan kadeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun aa mah teu kuat nyaksian soak atau adina nu datang ka imah bidan sajam ti hari tadi datang deui aa si teteh geus ngalahirkeun meni gede budak teh sabaraha kilo 4 kilo ari si teteh salamet ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alas sia gancang ka imah bidan harewaskeun sesakeun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deukeutan begitu borosot rontok azanan pajujun da teu bisa adana ge manya urang pataruman teu bisa azan kirang sae pajujun adan malin ku sorana kalimatna nu hade sora mah tong sok maksakeun bisa adan Madinah pek teu bisa adan Madinah adan Mekah sok teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan Mekah teh nya ke bisa teu adan Mekah ibu bapak bisa teu wakilan we wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar Mekah teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan pataruman wakilan we wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar gitu lain adan pataruman gitu lain kaduhung nitah ngawakilan ari pajujun mah lain kuna naon eta mah pajujun mah ngan ukur nyiniran biasana pan di urang mah masjid gararede nu ngeusian ngan ukur genepan eta mah di ditu ai di dieu mah malpati beda adanan jeung komatan kadang-kadang nu ngeusianna aki-aki wungkul ai budak ngorana ka mana sowot gitu loh
Terus beres di azanan di komatan terus eta budak teh dinaon dibere ngaran. Nya Pajujun atuh pasti budak mah dibere ngaran. Nyangan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina ismahu lamun hayang anak soleh bere ngaran ge nu alus. Ulah asal-asalan bere ngaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro. Kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong. Kena-kena lahirna asar poe Rebo inungna Jumaah di aranan Sarboah. Lahir subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma. Apa Jujun kena-kena urang Sunda di aranan cep entod. Ditanya budak entod bobo sareng saha bapak entod emak. Ari ujang sangaran Olan, ari emak keur ka mana keur meuli kasur, yang naon kasur jang bobo Olan. Ari neng saja dengan abdi maritna, oh neng Ritna, palebadi nengkeun alus palebadi sisi-sisi. Siritna jadi sing alus lah Pak Jujun atuh pirege ngaran meni di kotek tak ngaran mah asal we teu bisa asal-asalan sabab lamun aya nu nanya what is the name is prayer ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareupeun ini teu balululeun asa bener we cara lohok ke ungut-ungutan padahal aing salah ibu apal teu ka Inggris apa uing mah kuncina ge boga. Tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah nage di Inggris mah barudak laletik tak barudak laletik umur 5 tahun 6 tahunan 7 tahunan palalinter ngomong bahasa Inggris nate. What is the name? Apa arti sebuah nama? Jawab kurang pataruman. The name is prayer. Nama itu adalah doa. Jadi ulah gagabah nyeun ngaran teh sabab ngaran jadi doa. Contoh. Di Pataruman aya budak ngaranna Muhyiddin. Ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama hartina teh. 10 jelema ngageroan eta budak dina sapoe, Muhyiddin, sarwajeng 10 doa tapi ka eta budak dina eta poe, mentang sing alus. Kabaturan eta alus Jujun, cai manehna naon ngaranna eta Jujun Junaidi teu si eceun nu nangtung tulah make tung bodas aing nyaho sia. Jujun Junaidi mah menang tafaul. Ka mana Jujun tafaul? Ka hiji sufi besar di Baghdad, Syekh Abil Qasim Al-Junaidil Baghdadi. Mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar sapertos anjeunna. Amin. Jujun nanti mana? Jujun mah bahasa Sunda Junaidi, na bahasa Arab tina Jundun di tasgir maki aya nisbat Junaidiyun, hartina teh tentara leutik. Tentara leutik teh hansip. Matak uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima. Naon sababna? Tah eta para roksang sia teh urang Banyar. Kaajengan teh teu sopan, penek-penek. Make sopan santun atuh kaajengan mah kirang jangkung gitu. Alhamdulillah we anu penek mah palalinter sabab otak jeung hate deukeut. Nah, gitu. Oh jadi Pak Jujun ngaran teh kudu sae wajib. Ah Pak Jujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskan ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli Nabi sisala ulah jiga urang kuningan Pak Jujun pun anak patina Quran jenengan anake saceng teh putra teh jenengan anak syaiton. Tina Quran ngan setan. Raina tina Quran saceng raina Muhammad jahannam ah teu balik mun tina Quran ge. Da masing tina Quran ge kudu bener kena jadi imam geus 20 tahun di Pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh. Nu kahiji ngaranna bismillahirrahmanirrahim panggilanna Ohim. Nu kadua alhamdulillahirabbil alamin amin. Nu katilu maliki yaumiddin udin, nu kaopat ta'in, nu kalima takim, ngan nu kagenep goreng. Dolin bener gamena teh endol jeung ulin. Ngan aya alusna lamun bapana butuheun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Agus teu kudu sakecap we bapana teh Al-Fatihah. Budak teh ngabring nu ti WC, nu ti dapur, nu ti kamar mandi. Amin. Pak Jujun nami malaikat kenging meunang. Malaikat penjaga surga Ridwan bikeun kana urang cep Ridwan sae. Malaikat penjaga neraka Malik bikeun kana urang cep Malik alus. Malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikeun kana urang cep Jibril. Sok aya ngaranan budak Jibril. Aya pemain Liverpool Jibril Cisse. Ngan kademun ngaranna budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang meuli tarasi. Di Garut budak ngaranna Jibril eta unggal poe ku inuna di titah meuli tarasi we ka warung cek kuing teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi meuli tarasi. Malaikat pencabut nyawa Israil bikeun kana kurang Israil alus teh. Tuh di Garut aya nu ngaranna Israil. Maju dagangna teh ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering. Cek indungna teh susulan si Israil.
susulan ke Jakarta datang teh palebah bapana keur geuring ripuh. Alhamdulillah cenah bapak tuh Ijroil geuning datang. Ampun ma, aing can siapa ya ayeuna? Mautna malaikat nu datang pugu anakna. Sing hade nya ngaranan budak teh kade. Geus diberes ngaran budak terus eta budak teh diakikahan. Ceuk urang dieu mah ekah. Matak mun pamajikan keur reuneuh, keur naon cenah? Keur hamil. Keur naon cenah? Keur reuneuh. Siapkeun domana 2, na bet 2 bisi anakna lalaki, mun anakna lalaki domana 2, mun anakna awewe domana hiji. Pajujun hanas nyiapkeun 2 iborosot awewe pencit hiji, nu hiji jual deui. Hese teuing bagikeun daging ngasing walatra, kade ulah jiga kurban zaman ayeuna nu bentete panitia. Lain di dieu ieu mah di ditu. Panitia kurban ayeuna mah geuning saha meuni pika sebeleun, pika hulu, pika kanyut beak. Ayo pelabang ngabagikeun daging salah. Anu beunghar dikirim daging alus, anu miskin ini huntu loncer tinggal hiji dibere kerewedan. Huntu loncer ngegel kerewedan beletok potong. Kerewedan teh abet barbara huntu loncer nu lolong ge beuntak ku kerewedan mah. Ceuk nu lolong teh kanu bongkok kok aya naon long. Antar ka rumah makan boga duit, boga tungtune nu lolong teh kudu bongkok pesen ka daharan. Anu bongkok hianat lolong ieu cek ku aing dibere eta nu kerewedan nu lolong dahar kerewedan tempo. Lihat cenah euy beakeun atuh tanagana dedegeng eta nu lolong ngadahar kerewedan dedegeng tepikeun ka beunta barang geus beunta na meja makan sagala aya ngamuk ngoanyar beunta kanu bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hibu ge loba gerwek teh nyokot centong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satakerna bok tepikeun ka ajeg cicin pan keur ngawadul dongengna ge dalahar caranya untungnya orang pasea mana jadi bentak orang jadi ajak atuh sip balik cenah balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan aya tangka ramutan keur mejena leubeut cek nu anyar bentak teh kanu anyar ajak jag aya naon ta pan geus bentak aya itu cenah naon eta teh cenah ramutan teh karek nyaho maneh karek bentak teh eta teh ramutan teh hayang cenah urang ulah nu batur tah 20.000 cenah maling titah maling daek tanu anyar ajak teh teka teh kana tangka ramutan ngarawel anu lahir ti kosewan ai koleang teh ngek diteureut kana teueuh garing bongkok deui eta ningali balana bongkok deui nu anyar beutang kae jeung serikeun aya sajam mah seurina pika piti peureum-peureum panon teh dibentakeun rapet deui panonna teh lolong deui gambaran tetenya kupur nikmat jelemaana ya geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik ari kurban mah nu dibagikeun teh daging atah ari ekah nu dibagikeun dagingna asakna alus sama cek para ulama mah lobakeun caina dikuah digule keun bae komo lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik caina satima geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur osok budak dicukur di dia osok cukur budakna geus dicukur rambutna timang kira-kira sabaraha gram emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin gitu geus beres diakekahan diparas terus dikhitan teh ieu khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang Banjar kurang Pataruman lalaki ngaranna disu sing tarik ngomongna disu lain disunat disudat gitu sunat urang Sunda mah sok salalah dedengean weskem jadi baskom shock breaker jadi sebleker karburator jadi kabilator septic tank jadi sepi tank cek tentara sekutu teh give me the gun maksudnya mah nginjem pistol rek nembak kalapa hejo kadenge kurang Pataruman 2 gun sudat ari sudat teh sodet ari sodet teh sopak ari sopak teh sepit nah anu disudat anu disodet anu disopak hasyafah ari hasyafah teh pamatuk ari pamatuk teh kukulup ari kukulup teh kokocop naon maksudna buat kudu disudat sabab nu ngaran anu dikhitan teh Agus ari Agus teh boga kokocop di mana Agus balik wajib sholat biasana amun memeh sholat sok wudu memeh wudu biasana sok kieu iki teh mejer teh papang papang teh wewes teh ngompol bahasa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang nyatu tetegek lelebok lolodok gajablok barang hakan beda jeung bahasa Indonesia ngan hiji we makan kiai sedang makan anjing sedang kucing sedang jadi kiai jeung anjing sarua makan anger we uing mah bangga ku bahasa Sunda teh loba undak usukna bahasa Sunda mah
di kota begitu wer ka ampangan dibersihan jika bersih luarna anak kokocok main nu nyangkrung berarti najis can sampurna bersihna najis keneh pek teh wudunya teu sah atuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakudieu anu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopak, disodet golomong we helmna wer teh kahampangan kiih mejer ngompol wewes papang dikuma bersih luarna geus beres geus bersih bersih kacida pek terus wudu sah wuduna salat sah mata kade jang lalaki mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabeh awewe we kudu dikhitan sarua awewe ge ibu tos dikhitan da acan ibu bu itu nu deket warung geus dikhitan acan lamun acan beres ngaji daftar ka jujur